Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu la haula wa la quwwata illa billah amma ba'd. Dipayun tinantos puji sinara syukur orang sangakan relakan gaduhnya qadarullah wagi orang desa Tepang di Yayasan Pendidikan Islam Al-Mukhlisin. Salawat salamna mugia didugikeun ka junjungan urang sadayana di bawah Nabi Al-Karim kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu dihormat para tatamu, para pengurus JIS, simkuring ngaros bingah ku kasumpinganana. Namun tetiasa ditampi di rorompok teh patali hareureun. Simkuring teh kapun bojo, Bu, 20 jami. Di madrasah we sana. Madrasah. Tapi tengirangan karena rasa hormat simkuring ka sadayana para masyayikh anu kempol ieu. Tinantos hapunten anu pasuhun Lagung Tipayun, ampura anu teda patali tetiasa ngajamuna. Mudah-mudahan jantan wasilah silaturahim ieu dipanjangkeun wiswa jembar milik sinaran rezeki salajengna kaitan sareng program JIS. Da ari program JIS mah sanadna ka Al-Amin. Jadi ketika nyarioskeun berbicara tentang sanad, hari ini sudah mulai berkembang bahwa setiap ilmu kedah jelas sanadna. Naon margina ku zaman kiwari mah seueur anu guguruna ka Google. Ya. Syekhuna Al-Mukarram Al-Muhtaram Syekh Google. Tanpa tabayun terlebih dahulu, tasawur terlebih dahulu, sehingga dina prak-prakanana seueur lepat. Boya dina YouTube-na aya nyarioskeun perkawis JIS, tapi tidak detail, mung sekilas. Durasina paling mung 10 sampai 15 menit. Ketika berbicara tentang program JIS sarasana sederhana, sangat sederhana. Dan diurang bibit-bibit nama parantos aya di masyarakat. Naon diantawisna perele, kematian. Maka aneh ketika perele tos berjalan, kematian berjalan, ketika ayeuna diasongkeun konsep JIS ditolak, aneh. Kematian mah teu aya dalilna. Sok mangga. Di Korean nepikeun ka mana ge teu aya kecuali dikaitkeun kana bab sodako. Ya. Perele. Nah, sepuh-sepuh kapungkur mah mengemas sodako itu dengan kegiatan masyarakat yang sangat sederhana. Henteu didalilan sepuh kapungkur mah. Karelek. Terus ayeku ayeuna mah teh biasa kitu anger. Cacak-cacak di bibitaan ku dalil ge hese. Kumaha lamun henteu gitu. Ya. Namun anu peryogi sepaham ya. Terutama tokoh masyarakat, wabil khusus di dia ulama umaro. Barisal almarhum al-maghfurlah Allahumma yarham Kyai Haji Raden Abdul Basit Abuya. Kunci biasa berjalannya konsep JIS yang mungkin sangat sederhana, tapi justru seueur kendala. Kedah pageuh heula hubungan emosional antara ulama sareng umar. Nya ulama nu gaduh masyarakat, tapi berbicara secara administrasi umar. Sebab teu hanteu kegiatan masyarakat hari ini pemungutan uang ke masyarakat ketika dipandang oleh hukum positif bisa jadi salah. Karena termasuk kategori pungli ketika tidak ada dasar hukum. Naon ayeuna mah kumaha dijajadikeun. Ya. Hayo we dicokelan. Kurang-kurang.
hal sakitu kedah dibangun heula kesepahamanana. Pertama, bahwa jis bukan zakat wajib, tapi zakat sunnah. Eta heula. Bagi lu pamih henteu didugikeun konsep jis ieu, kunaon make aya jet dina kalimat jis, mungkin pilih pagedung antawis para kiai nu aya di lingkungan urang. Manya zakat dipakai jalan, nya. Manya zakat dipakai melasara anu maot, ngubaran nu teu damangan gitu. Jadi konsep jis ieu heula anu kedah dipahami sedetil mungkin. Jadi program jis itu adalah program zakat infak sedekah tapi tidak mengelola zakat wajib. Hanya zakat sunnah saja. Hiji tah anu kedah dipahami. Timbul pertanyaan, nah menang pengurus jis jadi amilin. Mangga tah ya Pak, dari amilin mah dibentukkan secara sederhana, diwangun berdasarkan kepercayaan masyarakat. Tokoh nu aya di dinya biasana kan gitu amilin mah simpel we. Tapi lamun mengacu kana undang-undang salah deui wae. Amilin itu yang harus di SK-kan oleh Basnas. Itu berbicara tentang undang-undang. Tapi apakah Basnas mampu meng-SK-kan seluruh UPJ masjid yang ada? Saya cek sungguh. Ngaguluyur we. Ya. Maka kena dipisahkan heula pengurus jis itu bukan UPJ. Tapi UPJ bisa jadi pengurus jis. Dan jamin nama kadang-kadang eta-eta keneh, Pak. Nah itu. Tapi programnya jauh berbeda dengan Basnas. Puntennya sampai hari ini abdi mah suara hati abdi. Kita dengan Basnas itu belum klop, belum bersinergi. Pada saat abdi diulam ke Cirebon, kota Cirebon yang mengundangnya Basnas Kota Cirebon. Diundang langsung. Dan konsep JIS ini diadopsi oleh Basnas Kota Cirebon, berjalan dengan baik luar biasa. Tapi kenapa di Sukabumi belum bisa? Bahkan dianggapnya saingan. Ya. Nah, ini lepas dari persoalan itu, tadi program JIS itu adalah program yang murni membangun kebersamaan masyarakat. Ada beberapa tahapan. Tahapan pertama, diharapkan dengan program JIS ini terjadi perubahan paradigma. Gagah teuing bahasa paradigma maka masyarakat komo ka ibu-ibu mah tepati ka harti perubahan kebiasaan. Itu nu teu biasa sodako jadi terbiasa bersodako hiji tah. Eta dengan program JIS. Tinanto seiring dengan berjalannya waktu, dari perubahan kebiasaan ini timbul perubahan cara berpikir, sehingga sodako ini menjadi bagian dari kebutuhan. Teu sodako sadinten teh teu geunah we asa boga hutang. Sakumaha urang midama salat. So tinggalin sawaktu ge pan ripuh teh. Gelisah we. Can salat ye. Pertanyaannya sudah ikhlas belum? Da jigana teh menyaritakeun salat nepikeun kana ikhlas, hesena ge kacida gitu. Terus teh. Entong nyaritakeun ikhlas, nyaritakeun ngaraksa we kana salat, hafidun tos hese. Tahapan berikutnya ikhlas mah level pang tinggi. Daimun dawam hese. Tapi keukeuh we tinggalin sawaktu mah asa boga naon? Asa boga hutang. Pertanyaannya, karena sedekah kitu teh acan? Teu acan. Apa hare we? Hiji sunat, ya. Karena penjelasan sunat itu merasa ada sunat ya. Definisi nawa ge tos para uninya. Dipigawe wae diganyar teu wae teh jadi dosa. Tak terjebak oleh definisi itu sehingga merasa tidak penting. Yang pada akhirnya sunat-sunatnya terabaikan. Pada upang ningali kana kaidah, kullu fardin min afdhalis syai' fid dunya zakatun. Wa in kana haula hukmuhu wajibus syar'i wa illa hukmu sunnatun muakkadatun. Setiap babagian nu aya di alam dunia sadayana aya
zakatna, termasuk zakatun nafs, zakat diri. Lamun tos dugi kana syarat, katangtosan syarat sareng Allah, maka hukumna wajib. Lamun can dugi, berarti hukumna sunnatun muakkadatun. Kalau lamun urang bade ditaluntik, ayat-ayat nu nyarioskeun bab sedekah langkung ti 10 ayat. Nah ngawe ditaluntik. Ya. Ieu keur nemongkeun keagungan fadlah sedekah. Ngan hampir rata-rata seueur ayat-ayat sedekah anu ngarendeng sareng salat. Al-Baqarah ayat 3 tos ngawitan nyaoskeun masalah salat. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Artinya ketika seseorang hebat salatnya, hubungan dengan Allah luar biasa secara vertikal, tapi ketika tidak terbangun hubungan secara horizontal dengan sesama, maka dipertanyakan salatnya. Betul, salat itu adalah afdhalu min jami'i ibadatil badaniyah. Ang utama-utamana salat nu bangsa badan salat. Bahkan as-salatu mizan, muka salat itu menjadi mizan, menjadi timbangan seluruh amal. Idza saluhat sairu amalu wa idza fasadat sairu amalu. Jadi berhubungan bahasa santri mah tadakhul antawis salat sareng infak sareng zakat. Maka ketika salatnya hebat, sedekahna ceble, dipertanyakan salatnya. Ketika salatnya hebat tapi empatinya tidak terbangun, ningali nu teu dahar gigireun bumi wae diabaikan, dipertanyakan salatnya. Ya. Begitupun apalagi ketika berbicara tentang masalah zakat bagi mereka orang-orang yang sudah berkemampuan untuk mengeluarkan zakat. Sampai-sampai pada masa Abu Bakar Siddiq mengeluarkan ultimatum sabada dikantunkeun wafat Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sayyid Abu Bakar Siddiq mengeluarkan program memerangi orang-orang yang tidak mau mengeluarkan zakat. Naon sababna? Pendapatnya berbeda, Pak. Ada yang nama Rasul nage geus teu aya. Wajib teh keur aya Rasul. Maka yang pertama kali program Sayyid Abu Bakar Siddiq memerangi orang-orang yang tidak mau membayar zakat. Naon margina? Margi dengan zakat orang-orang yang kaya itu mampu mengayomi masyarakat yang berada di bawah garis kemiskinan. Islam itu sangat luar biasa. Pertanyaan berikutnya, bagi mereka yang ekonominya menengah ke bawah, yang artinya belum mampu mengeluarkan zakat, peluang untuk bersedekah itu tidak tertutup. Maka muncul sebuah quote, keyword, kata-kata mutiara, bahwa untuk bersedekah tidak harus menunggu kaya. Maka bersedekahlah agar menjadi kaya. Sehingga keterangannya jelas, as-shadaqatu tajribul ghina. Sedekah teh narik kebenaran. As-shadaqatu tajribur rizqa. Sedekah teh narik rezeki. Ya. Ayat-ayat sedekah mah subhanallah luar biasa. Al-Fatir 29 berbicara tentang sedekah. Ali Imran 134 berbicara tentang sedekah. Belum lagi An-Najmu, belum lagi ayat-ayat anu sanes. Sampai Al-Munafikun ayat 10, andai kita bisa nego dengan Allah, ajal kita diakhirkan, memohon pada walau saatan sanajan sekedar sajongjongan, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu akum minas shalihin. Itu saking dahsyatnya sedekah. Terus programis atau kumaha tuh prak-prakanana hubungan sarang jetna kumaha. Nah, gitu. Ku Abu ya almarhum digambarkeun rukun Islam tepan 5, hiji syahadat, salat, zakat, puasa, mengaji. Syahadat ya ali gubrag lahir ka alam dunya tos diadan. Dan ngawaukeun syahadat. Bungan sadayana di alam ruh oge tos ditalkin ku Allah. Alastu bi rabbikum.
sadayana ruh ngawaler qalu bala syahid. Maka di alam ruh mah teu aya nu kafir nya. Da sadayana oge ngimankeun ka Allah. Geuning gubrak lahir ke alam dunia maka jadi beda-beda, da bongan. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisani. Tah di urang mah diajarkeun ku Kangjeng Rasul besi poho bahwa urang teh pernah ditalkin ku Allah di alam ruh torojo we gubrak orok lahir ke alam dunia nu pangheula-heulana diwaukeun teh syahadat ngalangkungan ada iqomah bapirang-pirang pan anu nyaram teh nya pada teh sepi banguseun deui wae terus teh padahal urang teh keur ngelingan bisi urang poho gitu bahwa urang teh pernah bersyahadat di hadapan Allah. Bahkan di kitab Fathur Rahimur Rahman surah Abah mah tadi teh ya. Bahwa orang teh ditalkin ku Allah di alam ruh di sahadahan deui nalika gubrak lahir ke alam dunia kullu mauludin yuladu alal fitrah di dinya teh bimana Islam. Jadi setiap ruh setiap bayi nu lahir ke alam dunia sadaya lagi dengan keayaan Islam fitrah didinya. Anapun mayuladu mu'minan wa yamutu wa yahya mu'minan wa yamutu kafiron balik deui teh kersani Allah. Muncullah bahasa hidayah, muncullah bahasa taufik. Kan gitu-gitu. Urang oge teh apa ieu teh enjing pageto maot panuntun urang bakal kumaha sararea oge hoyong husnul khotimah. Taur gubragan kalimat ieu mayuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiron. Nauzubillah subhanallah. Ayan mayuladu kafiron wa yahya kafiron wa yamutu mu'minan. Bagja teh. Bapirang-pirang jelema mualaf asup Islam kakarake sapwe maca syahadat maot. Ya. Jadi itu Allah waktu hirup kafirna. Tawe begitu syahadat langsung aduh. Subhanallah luar biasa. Salat sami. Rasulullah berarti seorang psikolog. Rasul mengajarkan agar anak-anak kita dididik salat itu dari mulai usia sebelum balik. 7 tahun terus ngawitan. Maka 7 tahun ini oleh pakar pendidikan dijadikan acuan memulai bisa menerima kurikulum. Nah SD da baheula mah can aya TK tuh. Ayeuna beda TK. Ya. Muru sibyanakum bisolat idza balaga sab'an sinin. Umur 7 tahun dijadikan acuan untuk mulai bisa menerima kurikulum. Padahal tak can balik artinya belum wajib melakukan sholat. Tapi kunaon Kangjeng Rasul miwarang ke umur 7 tahun agar pada saat balik tos wajib dari migawe sholat, tos terbiasa. Berarti judulnya paradigma pembiasaan. Liwat zakat mah saum sami di usia 5 tahun, 6 tahun lu saum udah keurusan. Terus tuh anakpun bukan jam 8 jam 10, mangga dengan anak ge budak. Yang teka harti ari kolotna sahur pang isukna buka pang isukna. Loba alasan ka sawah atuh tong ka sawah sakira-kira ngaruksakeun puasa mah das ka sawah mah teh jadi udur sara. Ya. Anu jadi udur sara keur samukur 2 musafir sareng gering. Ya. Anu paling hebat manasik. Manasik haji wajib nage saumur hidup sakali. Manis tatoha ilahi sabila jan nu mampu. Tapi kunaon manasikna ti TK mula. RA terus manasik. Bener teh abdi gaduh RA kan. Uning bikin kaji ga wajib atuh manasik teh. Oh, kusim kuring ditelak-telak kok di bisnis. Ngajual kaos ya. Parupa segan. Duh, eta teh pan ratusan ribu, Pak. Mun teu urang teh dikucilkeun. Coba. Kadahan pantas diajar manasik mah lain budak, indung bapana. Tapi keun. Dan di sana ada pendidikan, di sana ada pemahaman, di sana ada motorik kasar. Bagaimana kemudian anak diperkenalkan dengan kegiatan-kegiatan keagamaan. Simkuring melang, ayeuna mah dengan moderasi agama, pendidikan agama dihilangkan. Kan
Lama gitu. Kak Abdi mengarahkan, aya malah santren. Teu aya deui tempat anu paling nikmat ayeuna kanggo tolab ilmu pesantren. Entak simkuring ijazah mah formalitas. Ya. Simkuring mengarahkan ka wali murid, beres SD pesantren. Itu kudu melangku ijazah, bisa miluan paket C, bisa miluan paket B. Ya. Gelar nepikeun ka S3 sugan profesor doktor ari kaimanana caneh derma kenal. WD kena konsep JIS. Jadi nu kalangkung masalah bab zakat. Kunaon teh aya pembelajaran zakat sebelum nisab gitu. Maka almarhum berijtihad. Sana sagawaya 13 tahun almarhum. Sampai bisa booming program JIS. Gogodana luar biasa. Kantos simkuring menawarkan konsep ieu ka karyawan. Can dibawa masyarakat karyawan. Pada saat itu formatnya bukan JIS. Ngadama tuladan. Tim upaya penanggulangan dana. Sondingkeun ka bupati gagah. Kenapa harus membuat rumah di dalam rumah? Kitu bahasana. Ngan sopan geus aya basnas. Mentok deui. Kenapa sebabnya? Kumari konsepnya langsung ditawarkan ke luhur. Tapi ketika berbicara konsep JIS, belajar dari pengalaman, Buya langsung tihana grassroots di masyarakat. RT RW kempel ke desa Nangarang 13 tahun. Dan kumari kadesna nyogong karena JIS. Ya bahasa almarhum. Gagah lah gitu, siap Buya sasarannya. Didorong begini kan. Nangerang yang tadinya desa tertinggal menjadi desa mandiri. Sampai kepala desanya pada saat itu menjadi kepala desa terbaik se-Indonesia dengan konsep JIS. Diakui pada saat itu. Bahkan pernah diulang ngahajaku wakil gubernur. Pada saat itu Haji Deddy Mizwar, Buya menyampaikan konsep ini di hadapan para bupati se-Jawa Barat. Ya. Jadi JIS teh sarasna tos ka Ciamis, tos ka Garut, tos ka mana-mana. Jadi peuneuri mah paneuri. Ya. Itu jantan masalah, dan tidak ada kata terlambat dalam melakukan kebaikan. Hanya tadi teh ya, jika sederhana, padahal pada saat prak-prakan mah aduh beratan luar biasa. Tadi teh ya, pengurusnya kedah paham lah konsepnya. Keneh masyarakat mah nuturkeun. Ya. Yang penting pengurusnya seragam, konsepnya sudah paham bahwa ini bukan zakat wajib. Kunaon mah atuh make jet, aya jet tadi teh kanggo acuan. Dan judulna ge lempeng najis mah diajar zakat samemeh nisab. Gitu. Sodakoh nganggo rumus zakat sabaraha 2% setengah. Supaya ulah pagedug disareng bab zakat wajib, jadi sanes tina penghasilan, sanes tina keuntungan dagang dicatatnya. 2% setengah tina anggaran dapur gitu. Jadi diajar zakat sama nisab, sodakoh pang sekedikna 2% setengah, tapi tina duit balanya eta ini. Sederhana Pak. Artinya sasarannya adalah ibu-ibu. Dan usok balanya mah saha? Ibu-ibu. Suami masih hanapakoh ka istri. Istri satu acan balanya sok ngeusian toples. Maka moto JIS terima kasih. Terima kasih. Ya, narima ti caroge kasih kana toples 2% setengah gitu. Kan kadang-kadang itu tuh cekap sakali. Pangersa. Ya. Kedah teras we disosialisasikeun. Maka program JIS mah teu tiasa sakali jebret langsung sadar ya masyarakat teh. Atuh gagah pisan anjir. Aku dah urangna mata pengurusna kudu lolong panon tarik celi lolong panon. Kudu tanding pengurus JIS siap diomongkeun, siap digorengkeun gitu. Pengurus JIS aya anu begitu assalamualaikum gablokeun pantun. Tong nyeri hate santai juga. Eta pengurus lamun teu siap gitu entong jadi pengurus JIS ngabejaan we. Gawat eta urusanna. Ya.
Maka di beberapa tempat para pengopo teh ku ibu-ibu. Sebab ibu-ibu mah unik ibu-ibu. Karakteristiknya unik. Ari bapak-bapak mah assalamualaikum, kamu budak ora assalamualaikum. Oh nu ngajawab ini. Bapak-bapak mah berarti ini kamu bari ngagablogkeun pantong. Pasti teh kadang-kadang dia teh ya. Maksudnya sedaing ka dieu teh arek. Masalah eta. Ribut gede urusan. Ari ibu-ibu mun diketrokan di hareup teu aya nu muka ka dapur tah eta ibu-ibu. Ibu-ibu unik luar biasa. Eta kedah upami pangepulna ibu-ibu kedah dikempelkeun heula dibentek heula ibu-ibu kedah kuat heula ibu-ibu. Eta panginten duit kadinya tah konsep dasarna mah nya. Jadi sanes zakat wajib. Ada di beberapa tempat kiai nu langsung menolak. Teu bisa duit zakat komo dipake ka masjid. Ngomongan jalan. Udah liana. Riweuh. Mentak peryogi klarifikasi teh gitu. Berarti teu acan paham. Padahal nu saestuna mah sanes zakat wajib, tapi zakat sunat yakni sedekah. Sedekah mah bebas, mah ngarek dianggo naon. Ya. So, bahkan ketika ayeuna ibu-ibu balanja teras sedekah ngeusian toples, mata kena ditoplesan masyarakat teh. Peryogi toples bebeja. Paling tidak 50% kusim geuring dibantos. Ya. Aya khusus. Nganggo stiker JIS RT 18 RW 5 misalkan beuneuy. Toplesan sadaya. Tapi kita kedah rajin sosialisasi paling tidak sebulan sekali ada penguatan JIS. Dina minggonan ya. Peryogi abdi nu lungsur mangga ngantong didadak namun ari jadwalna pada tong didadak wayahna misalkan hoyong di casde perkawis JIS ya abdi lungsur. Teu kedah ngemutan ongkos. Mana bareng bulut dong? Bareng bulut siap. Bareng bulut ora cara kamari. Ibu kamari mah. Masih kene. Jadi terkenang yang buat sahur almarhum lamun sosialisasi JIS haram narima ujroh eta dicepeng menang soteh rajaban mulu dan gitu-gitu menang hargakeun sabaraha we dibere dan abis sering berbenturan sareng para mubalik ya kantos ribut jeung asa mubarok ya da abdi nerangkeun kan cek abdi teh so masyarakat sing calerdas mangi mubalik puluhan juta ari ka kiai setempat lalawara ari kumaha berkahna emang lamun aya nu maot aya nu geuring arek bebeja ka kiai nu tadi dibayar 10 juta moal anger we ka kiai setempat beres manggung Aisyah tadi naon maksudna ribut gede ya Allah ya udah anu dijajana kitu ku almarhum nah, janten konseptisme gitu. Namun pada saat prakteknya ke masyarakat seueur nu beranggapan sodako sesa balanya, tak eta. Jadi saliwang ngajina. Ya. Padahal mah sanes, ieu mah ngahaja nyesa kan tadi teh motona terima kasih. Terima ti caroge ngasih kana toples. Kasihan toples. Karena memang berbanding lurus dengan keterangan ti Kangjeng Rasul bahwa as-shadaqatu tathiruma. Sedekah teh ngabersikeun harta. Sanes harta anu gede, Pak, maksud didinya mah harta anu aralit. Artinya kieu. Ketika aya keterangan Al-Ma'arij nya dapat ayat 25, walladzina fi amwalihim haqqum ma'lum lis-sa'il wal mahrum. Berarti dina setiap rezeki urang aya hak batu. Walau kana qalilan sanajan sakedik. Urang gado artos 40.000 eta nu 1.000 mah lain urang salaresna. Nah, lantaran urang mah can diajar teh ya. Lalasan mah nu urang kabeh tong hari ganing leutik boga duit puluhan juta ge asa nu urang kabeh we. Sehingga berat we arek mere teh. Nah, upami tos paham sadayana kana konsep yang utuh sakumaha anu dibikeun ku almarhum ngaguluyun kitu. Jadi pada saat aya anu naroskeun urang tiasa nerangkeun bahwa ieu sanes zakat wajib. Ada zakat wajib terus aya badannya eta Basnas. Sapertos ayeuna zakat fitrah mah enggak eta mah kelola ku Basnas. Ngan ku abdi mah di Cicurug benten hampunten. Ya karasan ketua UPJ Simkuring di Cicurug mah digentos. Zakat teu meunang, zakat fitrah teu meunang disetorkeun. Tong harganeun ka tingkat desa kecamatan, bagikeun di lingkungan masjid.
Ya, nu disetorkeun mah infakna we hukum. Nu 5.000 nah. Jadi bebas, arek di setorkeun ka basnasna geus lebaran 3 bulan ge urusan. Da eta mah infak. Leres teu? Ieu duit fitrah geus lebaran sabulan duit aya keneh beas fitrah di desa teh teu kumaha. Pan ngagoe, torojo we mustahik anyar, halal bihalal. Jadi riweuh. Halal bihalal make duit make zakat beas fitrah kan jadi riweuh. Arek makain mah seueur dalil pembenaran. Diteangan, dicocok-cocokkeun. Ya, eta nu jadi teu beres eta. Ya. Eta panginten konsep dasar jisma eta. Nah, ini yang harus kita sampaikan, kita dakwakan ke masyarakat. Dan wayahna da kumadi tadi teh ieu mah bagian daripada organisasi. Rasul sendiri sudah mensinyalir, sudah memberikan statement bahwa sesuatu itu harus diorganisir dengan baik. Muasasah, lembaga, sadaya lagi bagian tina organisasi, pengisian karena pengawasan. Sebab ketika tidak diorganisir, riweuh. Ya al-haqqu bila nizam yaglibul batil bin nizam. Eleh urang teh ku kesalahan, ku kebatilan yang terorganisir, benar-benar murni. Ukur Cihujan juga nya. Ya. Urang teh ngacalangan. Beres. Selebihnya itu. Nya tong kelas bisi gelas 6 meuli. Masalah Pak. Emer langsung kecalan. Lebih daripada itu. Oh, kekewe abu-abu. Ya. Artinya berada di antara halal dan haram. Subhat ya. Orang rek apik cenah make kan perputaran uang. Ya. Jadi konsepnya mah sangat sederhana. Maka bangun dulu pengurusnya, ketua nasaha. Para masai tidak harus masuk ke organisasian. Cekap jantan penanggung jawab. Banyak ajengan piarang mupo jiesnya gitu. Nah, para masai adalah penasehat, RT penanggung jawab. Maka dibentuk kepengurusan akahana, dimusyawarahkeun. Kekewe amrum suruh bainahum musyawarah. Nah, supados akuntabel, kan hari ini penyakit masyarakat hari ini adalah antras. Kehilangan rasa percaya terhadap lembaga. Emang kematian naon gitu penyakitnya? Eta nu maot teu pati aya. Ditawaran ge armungeun, tapi duit teh eueuh. Hari 5 bulan ditagihan. Bang masalah itu sebenarnya. Terus teh. Nah eta maka saur almarhum Buya wajib laporan. Bahasana ge wajib. Nah, sebabnya tadi supados akuntabel, dapat dipertanggungjawabkan. Minggu, tapi tidak harus detail, tidak harus by name by address, nggak usah. Dina laporan mah cekap misalkan minggu pertama keng sabaraha, minggu kedua keng sabaraha, minggu katilu sabaraha, minggu kaopat sabaraha. Kadang-kadang dalam 1 bulan itu aya 5 minggu, minggu kelima berapa. Dipergunakan manfaatnya untuk apa saja, ngubaran teu damang sabaraha urang. Subsidi atau napi bantosan kanggo nu meninggal dunia, santunan duka, duka ti saha. Ya, sabaraha. gitu. Eta. Sehingga masyarakat baca. Terus maka ada 10% untuk pengadministrasian. Bukan kau, sanes kau pengurus kan deh. Menang 1.100.000 pisahkeun kau pengadministrasian pan meureun ngetik teh kudu bari ngopi, bari udut, nya kertasna kena digale, sok aya 10%. Ya. Aya 10% kau pengepul. Deui berarti almarhumna kitu. Simkuring teu nggak tiasa ngalalangkungan. Sugan dah cenah geus atuh 20% dah teu tiasa. Kecuali almarhum aya keneh urang bisa protes ka almarhumnya. Terus teh aya almarhum. Bingung ngabis sacara welena. 10% kamu pengepuh menang 1.100.000 kana ku pengepuh. Malah lamun bade setia karena konsep terima kasih motona. Pengepuh menang 100.000. Wayana tah 2.500 balikeun deui ka pengurus. Apa terima kasih? Ya, narima berarti kasih. Dan di desa oge lamun kepala desana cerdas.
Setiap aya bantuan naon wae berupa bantuan. Bener ti ditu nama keur subahat ieu teh. Duit ti nagara teh. Hayu atuh bersihan. Salah sahiji faktor keur ngabersihan teh eta kaluarkeun jisna. Tinggal goroan RT RW teh kabagian ya program SAB-nya tah anggaranna 10 juta. Tapi wayahna kaluarkeun jisna. Lain dipotong kada ieu. Kitu atuh. Nya kaluarkeun berarti tina 10 juta teh ukur sabaraha berarti 250.000. Nya kaluarkeun jisna simpen. Kada ieu lain dipotongnya, simpen jis. Aya mantak jis tingkat desa. Program deui aya. Pan lila-lila dari sekian misalkan dari anggaran 1 miliar, kabayang teh sabaraha coba? 25 juta tuh. Terus teh. So, pakai deui ku urang kesejahteraan guru dinia, teu kudu minta ka bupati atuh guru dinia. Terus ieu mah kepala desa hayang mere guru dunia ge sumput salinu. Gedah tina kantong soranganna mah hese. Deui. Nya. Matak di nanggerang kapungkur. Pak Kades gitu. Teu meunang cenah dina juklakna mah teu meunang nya, teu meunang bantuan wayana. Di akalan, Pak. Sepanjang tidak dipergunakan untuk pribadi kan tidak termasuk korupsi. Dibagikeun. Dipikeun ke 10 juta per tahun. Bantuan operasional madrasah diniyah. Gagah gitu. Sadesa. Sadesa. Mun aya 5 berarti 50 juta. Jang mebeler, jang naon. Laporanana mah diakalan. Negara orang negara administrasi. Itu. Sepanjang administrasinya benar, dapat dipertanggungjawabkan, aman. Anu penting masyarakatnya paham. Mantak lamun aya kepala desa saumur hirup jigana saumur hirup jadi kepala desa eta. Saya milih eta. Dan kuang dibatasi ku undang-undang, ku 3 kali pencalonan ayeuna urusannya. Dan hari ini tidak seperti kapungkur. Ya. Mali musim guring konsep JIS dilaksanakan di sekolah-sekolah ayeuna. Alhamdulillah. FKDT Kecamatan Curug kamari menyantuni yatim 400 orang. Di mana eta tina JIS di sekolah. Jadi di sekolah aya program sodako samemeh jajan. Lamun di masyarakat sodako samemeh balanya, keur barudak sodako samemeh jajan. Oh, dakwah guru-guru teh ditiapkan. Jadi untuk per anak per toples tidak, per kelas per toples. Berarti amun aya genep kelas genep toples. Jadi wali kelas hiji, ayo sebelum jajan sodakoh dulu, bari dicontohan dah ke guru. Arek sarogorek 2.000 dah salah teh nyontohan apa? Ngomong we hungkul, guruna karore contohan. Ternyata ageng kene artos JIS daripada artos SPP. Masya Allah luar biasa. Dan ulah dibatas dan namina ge sodako. Ai baheula mah aya ritus, sehari 100, 1000, sehari 1000 eta mah dibatas. Maksa eta mah infak asupna iuran paksa. Ese. Ayeuna mah bebas we. Barudak aya 500 kesian toples pada 1000 kumaha barudak. Cuman punten program ieu juga sederhana padahal tidak harus disosialisasikan ke orang tua. Sosialisasikan. Jadi kumaha? Jadi tidak dianggarkan oleh orang tua. Tah jang sodako, tah jang jajan salah. Eta mah teu ngadidik. Jadi kumaha tuh? Biarkan anak-anak sodako dari uang jajannya. Misalkan budak diberena 5.000, kumaha budak tina sodako tina atas 5.000. Orang tua cukup memberikan pesan amanat sebelum berangkat sekolah. Nah, tah jang jajan. Kade pokoknya ulah hilap sodako. Terserah kumaha nyai kumaha ujang we sodako. Gitu. Dan pulang sekolah tong diantep tanya tadi sodako sabaraha gitu. Terus setiap hari. Hari pertama mungkin anak lupa. Wih ditanya teh, sodako sabaraha tadi? Duh mama hilap di jajanan sadaya entong dicarekan. Tapi kieu awas, anjing ku mama lamun teu sodako mau dibere jajan. Beres. Jadi mendidik. Jadi kebiasaan seperti itu teh subhanallah luar biasa. Sampai kemarin sebelum Ramadan kita bisa mampu menyantuni 529 orang guru dunia. Sana di kabupaten atau dari JIS sekolah. Misalkan dari setiap sekolah kita setor ke FKDT 100.000. Sesa. Di sekolah mah setiap hari sedekahna. Kecuali libur berarti Pak. Aya nu pupus atau aya nu teu damang urang kali sakola entos teu kedah iuranna tinggal nyana kartos JIS. Gitu. Aya nu pupus keluargina takjiah nyana teh atos.
Sampai-sampai tajia saja kita di angka 500.000. Ketika ayah kamusibahan keluarga wali murid, ayah nu pupus atau rapi nu teu damang sok. Subhanallah luar biasa. Itu salah satu di antawisna. Jadi JIS itu sebetulnya fleksibel, bisa dikembangkan di seluruh lapisan masyarakat, bahkan di lembaga pendidikan, di instansi biasa. Cimkuring di kecamatan instruksikeun, kada ye macama siapkeun toples di tiap meja sabaraha kasih teh. Sok toplesan. Alhamdulillah, kapungkur zaman camat Haji Agung. Tapi memang kumaha camatna sih. Ya, kayak camatna hese mah hese komo bari korek. Riu. Ya. Kitu bang kan bila aya bade naros mangga. Suami di Cicuru, pengalokasian teh kana naon? Tah eta mah fleksibel pangarsa. Kade ye, JIS itu fleksibel. Nu penting mah tadi laporan. Penggunaannya fleksibel, tergantung kebutuhan lingkungan setempat, tidak bisa sarungnya. Kan kapungkur almarhum memberikan 5 program unggulan. 5 program unggulannya tong dipaksakan sadayana dilaksanakan. Lamun urang nembe bisa ngalaksanakan program JIS mana nu 5 program unggulan teh hiji, di mana aya nu pupus sok dipangaoskeun. Gitu. Nu ngaosna arek ku santri, arek ku saha terserah. Tapi di pasihan artosna tina artos JIS. Sehingga masyarakat nu mariluan JIS kabagian ganjaran mangajikeun. Fi kulli harfin asara hasanat. Aya sabaraha juta huruf Al-Qur'an. Ya. Padahal nu ngajina mah santri mangarsa ajengan. Nah, ieu kabagian tah. Ya. Hiji teh di dia mah variatif, angkana di Cicurug aya nu 1 juta, aya nu 1.500.000, bahkan aya nu 2.500.000. Santunan kematian, santunan meninggal dunia. Tapi eta mah nami hungkul. Praktekna mah dipasikeun anu ngibakan, anu janten imam netepan jenazah. Pokoknya nu mulasarah sadayana dipasiehan ku artos JIS ngan diijab kabulkeun sareng keluargi anu kamaotan. Jadi teh mandala alal khair ka ini. Ji, kedua nu teu damang. Dan kapungkur almarhum menyarankan supaya orang kerjasama pengurus JIS sareng dokter. Ya. Bermitra, sok we MOU pengurus JIS ye. RT 19 RW 5 bermitra jeung Patamsi misalkan. Atau Bebita terserah mah ngawe. Ngan urang ngawangkong heula. Membuat proposal kerjasama. Nah, di masyarakat kita punya kegiatan seperti ini, Pak Dokter. Kalau seandainya ada yang berobat insidental, salangkung, bukan merawat inap, ya. Di luar BPJS, ya, kerjasama ke. Contoh di dia masyarakat ide kerjasamana sareng Dokter Deden, kapungkur 75.000 per orang. Ya. Kebun Cau. Ngobrol ketua JIS-na. Pak dokter ini kudu sedekah atuh. Ya. Sok da ieu mah program JIS mah program sedekah Pak. Nya biasa 60.000. Jadi 15.000 pemeriksaanna teh ditawur. Eta mah sedekah Dokter Deden. Oke, kata tertulis. Ada MOU-na. Jadi siapapun masyarakat tuh berobat ke Dokter Deden tidak bawa uang, hanya bawa surat pengantar dari pengurus JIS. Jieunkeun surat pengantarna tong kago, ngaranna kosongkeun. Tanda tangan bisi ketua JIS-na teu aya di tempat. Aing pusing nya neangan ketua baur. Masalah kan? Bener teh? Atuh ari-ari cenah aya pengurus JIS. Hingga waktuna butuh hararese, masalah deui. Eta sabenerna mah anu sederhana, simpel eta sudah dipanyake teh eta. Sementara ieu teh masyarakat can kaubaran. Panyakit teu percayana gitu. Ari kitu mah simpel. Titipkeun kadenya bisa aya masyarakat ka dieu nu gering minta surat pengantar bikeun nya. Arek ka bojo, arek ka saha. So, bila pun mah di pengurus inti nyarepeng surat pengantar. Udah beda tos diteken teh aku ketua tinggal mikeun. Sabab lamun dipikeun artosna masalah. Dijalikeun
tepira bebeja ka pengurus JIS nya dibere misalkan 50.000 henteu ini ka dokternya dipencetan ke sorangan ya kudu masalah kan harieut meuli bodrek ka warung paling ge 2.000 cuma gede teh masalah rentan kenakalan gitu. Ari MOU mah hayo arek wae sia ka dokter kopta surat mandali duit cuma surat pengantar gitu kinten-kinten ya kalaupun heuh pancen aya geuring teh jojodoan berobat teh jojodoan sugesti Pak saya mah teu cocok ka dokter Deden mah saya mah cocokna ka Adinata ai ka Adinata teh misalkan 150.000 paduli sia arek ka dokter Adinata arek ka rumah sakit samangga we tapi kulantaran ieu mah kerjasamana dengan dokter Deden 60.000 maka JIS hanya akan mengeluarkan uang 60.000 selesai itu pun setelah pulang dari rumah sakit hadirkan surat pembayarannya tah ku JIS disubsidi 60.000 berobat biar 300.000 age 60.000 sesuai MOU yang dokter Deden gitu ya ka dokter Deden we gratis beneran leres teh di luar dokter Deden kita memberikan uang subsidi 60.000 sesuai MOU dengan dokter Deden karena kita pun akan repot kalau misalkan MOU dengan beberapa dokter dokter nu teu ngarti wae Pak ya di mah dokter Victor ke MOU jeung JIS padahal Kristen beda ieu mah bab muamalah urusan gitu ya ada santunan ibu melahirkan aya pan anu teuing korda eta mah watak koret sih beureun ya duh atuh nu ngalahirkeun pan eta mah bunga beureun hasil tina kangeunahan disumpah panjang lalakonna atuh ari kitu mah arek mantuan jelema teh berpikir jika urang sodako kanu jag-jag dicarekan padahal sodako mah da transaksinya sareng Allah bukan dengan orang yang diberinya da sok lolobana urang teh salah aya nu musafir jag-jag beak karep dicarekan keher semua jag-jag goblok beak ganyaran leungit dosa heueuh mending bere amun teh cukup dengan tersenyum dan berikan kalimat yang sederhana gitu ya kan hiji 10 beureun ya wahidatin bi asrotin hiji dibalas 10 lamun urang mere kanu jelema nu jag-jag nu sehat emang dicarekan aja jadi lapor tak aset kita nah urang teh sok kitu hungkul jadi ketika ada orang tiba-tiba datang kalimat namu minta bantuan kita berhusnuzon bahwa itu adalah bagian daripada rencana Allah yang terbaik ya boa eta tidinya jadi mukana pantau di sieureun teu apa gitu maka buya mah kabukul ngajarkeun teh 10% mah ngerasa kamu urang arek dilaksanakan 10% ada 3 kotak 1, kotak 2, kotak 3 jadi urang menang 1 juta 100.000 dipotong 2,5% zakat wajib 2,5% infak 5% sedekah tanu zakat wajib engke bukannya setahun sekali ya yakhruju malin ala waqtin maksusin biqadrin maksusin setahun sekali ya. Jadi geus teu kudu ngitung deui muka eta anu 25% zakat bagikeun we langsung eta mah mau ngitung-ngitung misa parek henteu pokona mah satahun bagikeun eta mah zakat ikrono ge tadi nu infak bisa lebet kana jariah ieu mah infak bisa aya proposal masjid proposalna ti dieu nyadakna tina infak nu sedekah kunaon make kudu digedean 5% tadi nu butuhna ge loba sedekah mah bisi aya nu musafir canak tina nu 5% JIS lingkungan canak tina nu 5% kitu eta mah ngaja ngenduh tarik mikir 2,5% ge hese atuh 10% gitu eta ajaran buya eta subhanallah tapi banyak orang yang melaksanakan hebat luar biasa bener sampai-sampai aya nu gaduh sametan nu kasabaranya 50 juta gitu bebeja ka buya curhat geus lah bebaskeun datangan ka jelemana ikrorkeun niatan kodo zakat ya mikirna ge lila tuh heuh ayeuna ditagih sabaraha kali teu mayar wae uku jadi kagorengan nu tadina sahabat dekat hanya karena terhalang hutang jadi masalah. Wah, pokoknya hayang nyaho, ku aing teu beunang ditagih di akhirat geus ngarek papangi.
Mending we baskeun. Sok kahadean manyang deui soknya. Ngan wayang di mana engke boga rezeki sok bagikeun. Kapakir miskin sesuai dengan mustahil. Pejakeun kodo jakatian. Ante dilaksanakeun urusan manehna jeung Allah. Da urang mah tos ikrar. Saminggu ti harita bebejari kabuya alhamdulillah punya. Abdi gaduh rezeki. Ada orang yang dari keuntungan usaha saya 500 juta. Tina asana ikrar ke 50. Ngan wanita. Gitu. Masalahna eta mah. Nah, dua. Ada beberapa masalah program dinanu tedamang teh kadang-kadang pan ngabring. Tuntung nama minus. Minus teh kasjis teh daloba teh nu geuringna. Tadi teh kita terus perlahan memberikan penguatan agar masyarakat tidak bertumpu kepada manfaat. Bahwa transaksinya sedekah itu dengan Allah. Ya, entong kabitaku manfaat. Dan eta teh lain pagawean enteng, mata kudu terus penguatan. Mata sim kuring ayeuna sosialisasi jis tidak terlalu mengedepankan manfaat. Tadi teh ada bisi tetegenan karena manfaat aja miluan jis aya biaya kesehatan. Ya, anu akhirna jis teh kos BPJS. Nya teh, tabung jadi tagih ku geuring, jadi we pan. Teu moal cager-cager geuringna ge. Sedengkeun sa Rasul dawuh mardokum bisedekah. Ubaran setiap penyakitmu dengan sedekah. Ari tujuan sedekahna jang biaya berobatnya mau cager-cager. Salah niat. Ya teh, gitu. Dua program, 5 program unggulan teh. 3 rekening masjid. Rekening masjid, mushola, madrasah, majelis taklim, sok suhunkeun nomor rekeningna ku pengurus JIS. Dan gini dina laporan ke masyarakat aya membayar rekening masjid Jami anu, membayar madrasah diniyah anu aya. Naon manfaat hikmahna? Buya sateu acan ngantutkeun pisan. Contoh kasim geuring ngadung kita ieu katerangan gagah. Keur almarhum kieu. Ngutip pangandika Syekh Hasan Basri. Man asroja fil masjid siroja lam tajalil malaikatu hamalatul ars yastaghfiruna lahu madana. Saha saja manunya angan masjid, musola, majelis taklim, makom-makom ilmu, majelis-majelis ilmu, maka bakal dipamentakeun hampura ku para malaikat jeung malaikat hamalatul ars nepikeun ka eta lampu di masjid baru. Tak beurang lamun dibayar ku jis tong dipareuman beurang. Hurungkeun we hiji mah. Amun dipareuman eureun mangetakeun hampurana. Ya. Malaikat kudu disiasati atuh Pak. Nah, teknik atuh. Ya. Kecuali pareum lampu aliran, kecuali eta kayak urang mana PLN mah salah. Bisa, subhanallah luar biasa. Jika heureuy eta subhanallah luar biasa eta. Tilu teh anu pupus, anu teu damang, teras masjid mushola, jalan adalah kampung mah lampunisasi. Jalan lingkungan paroek cangan kujis. Mulai di dieu teh kapna kampung mah aya stempelan jis teh cara kerjasama sareng PLN, PJU tarik lampuna tah ngawitan ngagaleuk kabel tihangna kapna sadayana kujis cara ngagebrai pan beneran manfaatna ge nu barobogohan teu pati waraningeun da caraan era pan ku caang teh eta ku poe pan loba jurig teh da jurig teh ku caang mah sieun eraeun gitu caraan betak begitu lebat ka dieu dina gapurana pan kampung jisnya di Payut. Gapura teh kayak jis CF anggaran 20 juta ada mah gapura di Payut. Gang kongsi baheula mah gang gereja pan. Eta hayang ngaleungitkeun gereja hese teh nih kayana teh. Sanajan geus ditulisan kampung jis, gang kongsi, gang gereja we. Tak aslu kaumnya luar biasa eta. Gawat eta. Tar nu kalimana kapungkur mah aya program raskin. Kan kapungkur program beas raskinnya di desa
Ditebusan kujis ke masyarakat mah dibagikan secara gratis. Gitu. Tapi Erika desa mah ditawur. Hari ini ketika program Raskin hilang, diganti ku BLT, dan BLT teh temenan kabeh. Kadang-kadang eta nu jadi pasea teh. Ya, kuduna ketika ada yang tidak dapat BLT, tanggulangi kujis jebret kebutuhanna. Sabaraha letter sih? 5 letter sok atuh. Bila perlu mah diperhatoskeun ku urang. Anu bener-bener teu mampu teh. Ada bantuan beras. Jeung tong beas Raskin, beas geunah. Beas mangga. Ya. Berarti sarerea tak kabagian ganjaran urang memenuhi kebutuhan. Kepan dipertanyakan dan ka anak ge lamun tatangga kalaparan subhanallah luar biasa. Ada sebuah cerita ya. Syekh Ibrahim seorang ulama Mekah hajian. Beres hajian kirang langkung 700 orang. Ini sebuah kisah kang gambaran urang. Selesai melaksanakan tawaf ifadah, beres hajian lah. Kaboboan. Nah, nuju bobo teh sumping 2 malaikat. Henteu ngobrol sareng Syekh Ibrahim, ngarobrol malaikat nu 2 teh. Ka kuping ku Syekh Ibrahim. Kumaha? Ngobrol lagi ya. Sabaraha urang cenah anu hajian bae aya 700 urang. Kumaha? Eueuh ditarima saurang-urang. Angin hiji jalma anu aya di kota Damaskus tukang sol sapatu ditarima hajina. Bahkan ku eta jalma hiji bari teu init ka Mekah mah bisa nyapaatan kanu 700 sehingga diterima. Cerik eta Syekh Ibrahim disumpingan eta tukang sol sapatu di Damaskus. Harita keneh ngore dados beres hajian. Disumpingan ditaroskeun. Naon rahasia? Si horeng anjeunna kukumpul tos puluhan tahun hayang ka Mekah. Bahasana Gusti abdi rindu Mekah, rindu Madinah. Nasibkeun abdi teh ka Mekah. Giliran rek berangkat ka Mekah karosan bojona keur kakandungan, keur nyiram. Kas langsung ka abeu mata kula sok. Mun urang olah kudu api kita. Ka ambeung eta seungit olahan. Cek bojona Kang ieu seungit olahan daging ye coba dilari di mana? Suhunkeun mun teu masihan peser. Ya, sampai ke sebuah gubuk ada seorang janda anak 6 orang dalam kondisi gubuk nareyo. Keur ngolahkeun daging. Disuhunkeun tah ku si eta tukang sapatu teh, so sapatu teh. Saur eta sirana teh ngawalonna ieu kadaharan halal ke kaula ngan haram ke anjeun. Nah make kitu, ieu teh daging kedeledai nungges pae ku kaula dialah dagingna diolahkeun sabab lamun teu kitu budak kaula mararawa. Ceurik sumping balik di kabumina bebeja ka bojana nu keur iram teh. Atuh kitu mah Kang entos we atos urang teh pasihkeun ka anjeunna. Ngadamel harita keneh olah dipasihkeun dibahekeun tah. Si daging nu tina bangke teh digentos ku katuangan anu halal. Hartos nu jang ka Mekah dipasikeun tah ieu ece jang biaya usaha ece supaya ulah kalaparan deui. Bari ceurik ngajirit Gusti ternyata Mekah abdi kur nepi ka dieu. Madinah abdi kur nepi ka dieu. Eta si orang ditarima. Nepikeun ka bisa nyapaatan 700 urang jamaah haji anu teu ditampi lagi. Dasar-dasarnya so. Ya luar biasa. Wes Al-Qarni ngagandong ibu kamu kan dipikir kan istimewa kan bukan yang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Itu diantausna. Kitu pangarsa. Jadi fleksibel. Model jabon, gardu. Can aya program nu tadi disebutan 05 teh teu aya we. Begitu ngabentuk teh naon sababna? Heuda urang teh cenah hayang boga taneuh makam. Teu boga taneuh mati, meser we jebret 1,5 tahun lunas. Jadi sepanjang can lunas mah can aya program nu sanes. Jadi sadayana hasil ngumpul teh dianggo urang taneuh we. Ayeuna mah tos lunas alhamdulillah. Nambah dibuka program nu sanes. Dan haram kade almarhum ngaluarkeun fatwa haramnya. Haram diinjemkeun jeung diinjeum. Beda kalimatna. Lamun diinjeum berarti ku pengurus. Tah mun diinjeum ku pengurus. Ya ditu. Waktu kan anu aya we. Modus eta wayahna ulah.
Ya. Amun diinjekeun berarti pengurus ka masyarakat. Lamun tema aya nu bade nambut ye dengan bahasa yang halus. Punten mangga teu sawias-wias dipasiekeun. Dan kumargi ieu sanes artos abdi mung ala kadar ngolahkeun, ala kadar katitipan, ala kadar nyatetkeun jeung nguruskeun di mana aya manfaat. Dan di luar manfaat anu lima teu tiasa ditamutkeun. Di mana bade namut oge mangga teu langkung. Di aya 200 kakak wayahna. Uriling lah. Ya, bebejang lah.